Sampun barudak tepang deui sareng Nini Oce dina acara Caki Carita Kitab Suci. Barudak ayeuna urang dangukeun dongeng si Marni. Si Marni jeung babaturanana keur ulin ka sisi leuweung, metikan kembang, lempang terus. Ari pek teh, lah kamarana baturnya, areueuh geuningan. Aduh si Marni sieun, aduh di sisi leuweung sorangan. Babaturanana oge nareangan si Marni, kamananya si Marni beteu aya. Kamana si Marni? Si Marni keur di tengah leuweung. Si Marni inget, oh nyanya basa eta lamun aya masalah, lamun keur aya nanaon inget ka Gusti. Si Marni ngadoa ka Gusti. Nun Gusti tulungan abdi, abdi kasasap di leuweung Gusti. Tulungan abdi supados tiasa tepang deui jeung babaturan. Si Marni ngadoa, hatur nuhun Gusti, amin. Barudak si Marni ka mana nya? Si Marni oge neangan, ka mana ye babaturanna? Si Marni lempang, geus ngadoa mah si Marni tenang. Sabab barudak saur dawuhan Gusti oge kieu. Ye dina kitab Yesaya pasal 41 ayat 10 kieu. Saur Gusti, ulah sieun aya kami. Kami teh Allah maneh. Kami bakal nang tayungan, kami bakal ngaraksa ka aranjeun gitu saur Gusti. Nah, barudak cobi urang teangan si Marni yuk. Marni. Marni. Tah si Marni geuningan. Aduh Marni kamana wae atuh tadi teh. Nah barudak sakitu heula nya dongeng ti Nini Oce tepang deui sanes waktos dina acara Caki. Dadah.